1.042.000, 1.043.000, 1.044.000, 1.045.000, 1.046.000, 1.047.000. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah ieu teh nyimu lauk kudu di Paraban. Itu di Paraban dah delu ya ajar masak marelu. Dari tinggal sabaraha hiji deui. Hiji, 2, 3, 4. Ieu si Jono si Jono. Marap. 5, 7. Udah sudah. Ih, naon kitu yang akan bae engkeun itu lauk tuh. Poho deui kieu cara nama atuh Lauk mulai dikitu. Lauk. Pandang dong gitu. Pas di mana? Ya saya ngopi sama dia tuh. Yuk ke lagi pula. Mau di arahan. Ayo selek di jarwo. Wah, ayo benar tuh. Ida Rosadi, Siti Komala, Kokom Kemaria ya tata. Bener. Det. Kabeneran, Det, urang aya perlu. Sikeun kenal Det, kenal. Siap. Ayo naon ieu? Asa Det. Kan ngitung duit di lebaran haji teu rapi-rapi ngitung duit anjir eta duit baeureun kitu ye loba kieu gepokan euy. Nah, tuh pan Bos Dodong. Atuh. Solusi pembayaran Bos Dodong. Cek ningali ngaletah teh sakeuna. Aya naon ya? Bruh. 1.048. 1.048, 1.050. Geus lah, beres Det aing capek ngitung. ya enggak Oh, geus Det. Jadi kieu John euy, urang teh ngajual tanah, sugana teh aya nu butuheun. Sabaraha bata tanahna? Alah ngan 10 bata. Aya kira-kira moal eta nu butuheun. Kayaknya bisi aya nu nanyakeun butuheun teh kurang bejaan. Pokona panengankeun. Tapi poho komisi. Komisi siga DPR wae maneh mah eta. Terus pokona mah teangan jalma anu butuheun tanah. Cuman aya Siap, lanjutkan. Oke, siap nya. Duh, ya aing tanah kudu pol ya si Injong euy piacis ini. Haling eta aduh rusuh ya. Ampura remaja. Ianya, eueuh we sifat karusulan teh. Kerasa kopi. jeung naon ieu Bos Dudung duit sakieu gepok loba-loba teh jeung naon ieu Lain urang teh kan butuh taneuh. Urang teh hayang muka usaha di dia di lembur Det. Urang teh taneuh luasna kudu sabaraha heula lega apa kumaha ieu teu kudu lega, nu penting mah aya taneuh pokona mah mun ayeuna bisa teu ayeuna kodet neangan taneuh. paling oge urang beureunan nempoan heula di bisi aya nu ngajual ngan solusi urang mah coba telepon si John pasti apaleun anu ngajual taneuh di dia daerah dia si John telepon sok cobaan Bos Dudung telepon si John Si Icang agamana naon ke aing ngegujubarkeun teu kira-kira. Naon di telepon? Masuk di Dudung. Halo bos, Halo. Ente di mana, Jon? jalan naon? Lain sugan rek ngajual taneuh ya urang keur butuh taneuh ayeuna gitu sugan aya info. Taneuh. Oh. Haneut pisan, siga bala-balana ngagoreng haneut keneh. Injong ngejual. Aduh, atuh kabeneran pisan Jon, urang keur butuh teh atuh kek urang si kodet titah kadinya nya. Siap. Kek si kodet nyampurkeun ente kadinya. Oke. Sip. Yuk. No. Go. Det bener solusi deui wae eta Bang Jon. ayanya Aya kabeneran. Ye, pokona mah Bang Kodet. Lamun jadi komisi aman. Tah ayeuna mah operasional perlu ieu menawi periogi. kanggo mapah iya bener iya Kap. masih goblok juga aing nu beureum Eta kan naon?
Bagus tuh. Kan mau gede namang kayak gampang. Mun geus jadinya. Urang berarti KTKP heula nya. Iya dong. Siapa tuh? Ayo Bos Dudung. Mantap. Ieu aing Bos Dudung mere 2000. Goblok main. Bos Dudung ieu kudu sabatang meureunnan lah. Supaya yang penting aing komisi engke tina jual taneuh. Kudu sukses ieu mah anjing. Ngajual taneuh ieu. John, kebeneran ente euy pagi di dieu urang euy. Aing kan ditamanggihan sih. Sarua lagi ka Bos Dudung. Yo, tingali geus dibere nangge 2000 Bos Dudung. Aing sama naon atuh kotet ieu 2000. Kapan heuh aing ngirieuh. Ieu komisi M teh di Bos Dudung. Hah? Komisi urang teh inyong. Di mana lokasinya John? Jauh-jauh teuing ieu posisi. Geus we lah. Nutulkeun urang we. Hayu atuh gaskeun. Oh, koresna ieu. Tah, ieu Det nu ditawarkeun ku Inyong Mana? 10 bata teh. Urang nempok anjir di dieu. Oh iya we, taneuh 10 bata. Ka ditu. Anjing, lega ieu euy bener Bos Dudung ieu mah pas. Naon? Kumaha geus aya can anak duit anak teh? Ih, urang ieu mau ajal mana? Oh iya lain tanahnya Nyong. Lain, eta mau dijual. Atuh nu mana Inyong? Ieu. Tanah 10 bata. Ai Inyong eling hanteu. Ai komisi kumaha urusanna? Atuh ai kieu carana mah gagal. Anjing si Inyong. Tah, aya dua anak. Udah 8. Sejuta 48. Teu ngono lah, teu ngono entek. Goblok aya tengah. Gak kayak